Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala barakatu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ummati ajma'in Allahumma fa'an nabi ma'alam tanda wa'alim nama yang fa'una wa zidna ilma Qa'alal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumi Wal maqalatu thaniyah Wal maqalatu thaniyatu sarang arimakolah al al anu kadua' pola etang dahuh sahan nabiu kangjeng nabi oih Islam. Alaikum bimujalah sattil ulama i wasstima ikkala milhukama illehkana hadits anu nemek. Alaikum eta tetap wajib kamareh kabeh bimujalah sattil ulama i ari calik sasangan sareng jalmi jalmi anualilim. A aami na teges na anu ngaramalken itu ulama. Wastima ikalalamil hukama sareng ngupingken kana cariyosan jalmi jalmi anu bijak Ayil amina na teges na anuaruni nga itu hukamak bidatillahi kazat Allah ta'ala maur Allah Al muiibi na anu balener itu hukamak fi akualihim dina pirang-pirang cariyosana itu hukamak waaf Alihim sareng dina pirang-pirang pada meana itu hukamak. q Fain Allahha karena saytos nagusti Allah ta'ala maur Allah Yuhi eta ngahidup ke Allah alqolbakanaate Alyita anu maut binuril hikmati ku chaya kebijaksanaan A ilmi teges na elmu annafi anu bermanfaat. kamma barina p sapertosken perkara yuhi ngahirupan Allah al-ardo kanatanah Almayitataaanumat anutandus, bima ilmtori ku cai hujan. Wafi riwayat Itobronni, sarang eta tetepdina riwayat Imam Attobronni Roimahullah, An Ababi Haniata katapitti Abu Hanifah, Jalisulkuo awasa ilul ulama wahollitulhukama ari lafad hadith anume Jaliu kudu dari yukaranjen Alkubaro a sar tanak pirang-pirangjalmi anu pintertur bijaksana wasai ilu jeungng kudu nararosken Anjenun Al-ulama akak para Jami anu Alilim wahol itu jeng kudu Nyampuuran anjen kudu bergaul anjen al-hukamaa ka pirang-pirang Jami anu bijaksana. Wafirriwayatn jeung eta tetapdinahi jiriwayat Jalisil ulama awashohibilhukama a wahollitil wa kubaoa ari lapat hadith anu nemek. étant Jalis kudu calik Anjen Al-ulamaak sartana para ulama Wasohib sareng kudu ngencangan anjen Alhukamaakkak pirang-pirang jalmi anu bijaksana Wahholid sareng kedah nyampuran anjen kedah bergaul anjen Al-kubaroak kajalmi anu Alilim tur bijaaksana. ke <tik> fanal ulama tegesna karena saya tona ulama salah satu asamin eta ayat tilu pirang-pirang bagian alulamai tegesnakahiji ulama jalmi anu aralim bi ahkamillahi karena pirang-pirang hukum Allah ta'ala mahalhur Allah wawasa frowndinacetakan kitab Abdimah wahangan asana te, te enaken Solna ia domir teh kembali karena ulama ari ulama jama jeng deih kapay Yuuna domirnate jadi humjannten paninten teh lepat cetakan mintaklahlah sowab orang dibacanawahum baik Wahum sarang Ari itu ulama ashabul fatwa eta pirang-pirangjalmi anu ngagaduhan fatwa anu berhakmattuaken hukum. jadi terangkana masalah-masalah hukum agamawal ulama I sarangngka dua ayat ulama Jami Jami anu uninga anu pinter anu terang bizzaillahi karena zat Allah faot wungkul jadi nuka dua mah terangkana ilmu ketuhanan cuman terangkana hukum-hukum Allah waum sarang Ari itu al-ulama ubizatlah faot alhukamaeta Hukama orang-orang bijaksana Favi mudaholatihim maka eta tetap Di bergaul na jeng itu Hukamatahdibun Ari ngoreksi Aringe bersihkan lil akhlaki karena akhlak liandaum karena saya tusna itu Hukama asrokot eta sok moncorong tinggal naon kulu buhum pirang-pirang manahna itu hukama Bimak rifatillahi ku sabab kammakrifatan ke ka Allah wa asrokot je sok moncorong naon asrohum pirang-pirang jiwa nairna itu hukama biwarijalalillahi ku sabab pirang-pirang cahaya keagungan Allahwal ulamai jengngkaatilu aya ulamajalmijalmi anu pinter anu uninga bil kismeni karena dua bagian. Jadi nukati lumah terang karena hukum-hukum Allah, jeng terang karena zat Allah. Yemahnya pakih nyak sufi gitu nukati lumah. Wahum sarang ari itu al ulama ubil kismeni al kubaro eta para pembesar. Fa inna tota ahli lahi karena saya tosna bergaul nyampuran étant Para ahlina na Allah Tuksibu eta sok jadi sabab ngarahih itu mukholitotu ahlilah ahwalan kana pirang-pirang tingkah saniyatan anu luhur. Wa naf u sarang arigelap manfaat billahdhi ku ningali faukoaffi etak saluhuruun ngap manfaat bilak di ku sabab obrolan. Paman mangka arisa sajalma nafa'a eta manfaat ka kaanjeun naunlah duhu ningali na itu man nafa'a maka pasti mere manfaat ka kaanjeun naunlah duhu duhu cariosana itu si man waman sarang sareng arisa la eta teu mere manfaat ka anjeun ningali si itu man fala maka mual mere manfaat ka anjeun cario itu si man. Wakana sarang parantos kabuktosan saha asuhrowardiu as imam asuhrowardi as yatufu eta tawab imam suhrowardi fibak di masjidil khoyfi di sapalihna masjid di daerah khoyf bimina nu aya di daerah mina yatasofahu barina musofahah sasalaman itu imam suhrowardi alujuhak kapirang-pirang Jami fakila mangka dicarioskenlahka itu Imam Suhurwardi fihi di itu masjid jadi Imam Suroward rasnaon Anjen gitu nyalaman Jami aya didinya paklak mangka nyarios mangngka ngawaler Imam Surowardi Innallahha inha inna enakama innalillahi Allahbab penginten inna lillahidinanuabiima Di kitabab Dima aya lipan Innalillahi saya naeta tetap piken Allah ibadan ayat pirang-pirang hamba I anu dimana-mana naringali itu ibad Iyahsinka seseorang Aksabu maka upayaken itu ibad huka itu sisah Shi saadatan karena merek kebahagiaan dan Pak anak maka Ari Abdi atlubuk eta nujunyuk pri Abdi zalika karena itu kasbu saada ola ngada saaan nabiyu kangjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam hadits nuka 2dina malah nuka dua, dua. sabab ya kan bab na ibab 22 tadi nu pertama entos nyata alaikumumbijalahtil ulama aak bagian nuka 2 Sayati zamanun ala umat kana hadith anuneme sayti tereh bakal datang naun zamanun hiji zaman ala umamati ka umat abdi yafirunakalabur itu umat minal ulama itti para ulama walau fukoha jengnti para ahli Faih Fayabdali maka masihan musibah himka itu umamati sah Allahu Gusti Allah bitfi baliatin kutilu pirang-pirang musibah ulaha Arinuukahijiinatina itu salafi baliatyarfa tangan katca Allahu Gusti Allah al-baro kata kanak kaberkahan minkas bihimtina kasabna itu umat Wataniatu sarang Ari anuka dua, balaaiuka 2, yssolitu ang ngangkat pemimpin saha Allahu guststi Allah ta'ala mahalur Allah Alaihim kaitu umamati, Sultanan ka seorang pemimpin dholiman anu dholim. wataliatu sarang aribaainuukalu yarujuna etak kalwar itu umat yafiruna minal ulama mina dunya tidunya biggweri imanin kalawan tanpa aya iman. Naudzubillahiminzali Walmatuatu anabi baktrinnisid di kirodhiallahuan, من دخل القبر بلا زاد والله اعلم بالصواب سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم